Jaya separa kanca badin rasti hanca dongeng muka tunda carios nyambung judulnya geliat ke bawah ajal. Para nikra yudongeng karangan Koswara ayuna teh mincak bagian ke-25. Sukma na tega-tega teh hidup ningalkeun ambu nu geus rarempo.
angin ke ngabang berangkin mana cek supama amu sahanu terang cek supmatos angkat di kabanung asapiraku upami minas kabanung cek mak juragan kahidina mau nyatu wawartos kaduan anak apan mau biang lagi ayah wadi dia ngajugru ayo atu ini mah orang gitu ngariung ngayu amu orang badan kengkin perkawis cek supma serempun lance mama nabian diacan tebi angkatna yuk amu cek bumi minyak kaya kenalungin amu emi jerut turun tina luhur kasur terus dibawa ke tengah imah. Kabeneran Abu Emeh teh saya diajak keluar. Ariku bumi mi mah atuh ni mojang numarengan bumi mi. Hari tamilunya kelan kencai nanaknya kelan lengan Abu Emeh Musa belahde. Dek biuk dijirin bahdira sanggis ay di patengahan imah mah. Atuh bumi mi jeng ni mojang dariuknya tete jauh ti Abu Emeh. Kabeneran Pak RT Pak Olot masih arayaken. Kuru ngobrolkin perkara cep sukma itu ayah tekanya huan kamana inditnya. Juragaan kumaha ataupun anak tegeningan itu ayah. Ambu mah soksien pun anak luas ikhlas weh kena diri. Soksien tega kena diri juragaan. Mangkaling apa nanti dua tetilu ngan sukma. Pun anak teh ayah nanti duh. Cik atu amu tulungan juragaan. Cik amu emeh ke juragaan dulah bari jeng rawa riwiceu. Tenang amu, tenang, perkawi sukma memang leras itu. Nuju di badan tengken kanggo maluruh nak. Pikun ngana-ngana amu. Tema juragan dulah ke amu emeh nyarita di barenganku getar sorak. Nupinuku kana langsaan. Biyo kami caspajami yang juragan dulah amu nak. Ayo nak ini sukma rek di teang kabanung si suganan sukma bis aja di ditu. Bahdira nerangkin hasil babadami yang biyo ke amu emeh. Kutan abah ngaretnya si ujang ke Bandungnya. Ya, numadak itu, ame pumuh. Kira-kira nih ke Bandung gitu si ujang teh? Oh, nya sungan wen, ya kan dia lain lah mungkin sepuluh madu. Semuanya ke Bandung, apaan mobil namanya nya? Mobil lagi itu dibawa, jeng dimerin bebeja, ke urang lamunnya masih ujang ke Bandung, abahnya. Oh, najan kumaha kami mah panasaran. Panasaran hayang yang ke Bandung, babaku nama. Wayahna ditinggal genulanya. Dikandun atau sadayana. Pek bahdira kajura gandulah bari popna. Mangga tua gandulang bios ayina teh. Ayu bah yuk. Walon jura gandulah bari rek kabung ini. Kamu jang jeng ke Abu Emeh. Ibuna wayahna didihulanya. Barengan Abu Emeh, sameme apa dongkap ulah kau mana tuh. Atau kasari kebaturan benya ibu didio. Apa dia mau lila. Kamu dikandung lanya, bios lah. Dia serangpun bojok ipun anak. Dia ngingkirin wanita aku abdi, badai nyerangan ambu di dia. Abdi ayna badai nyos, sayang abahna ke Bandung. Mama juragan milu jeng angkat, mogi sing kepenak. Di itu ayah sukma, serang mogi dina kayaan. Naka milu jengan. Oh, nyamuga-muga ya, ambu. Ada di jalan apana, serang ulang ngebu teing, gilis cilata. Oh, ya pasti atu bakal hati-hati. Dua anak lah. Tenang ibu, oge sari. Apa ke Bandung ulanya? Barengan ibu di dia, ya. Cepadulah kami ratna sari musafan buuk penwajan. Nah apa wili jeng angkat nagi sing salamat salamina jadinya penang keingan Allah subhanahu wa ta'ala. Cek ni sari ngadua akun kan jadi bapak. Padulah nyebut amin harita para wargi sadaya. Seterusnya juragandulah nitipkin amu emeh kapa RT. Jengnya kapa olot. Oge tatangga jengu sejena buki berang teh buki loba mudaratan. Nyakitu pokdei-pokdei bumi ini supaya ulah kemana-mana. Supaya merengan hula wedidinya matur-maturan Bu Eme. Reng sepamitan kasararea brajura gandulah jengpah dira turun kaburuan. Terus mulu mobil sedan, jura gandulah ngelitunak tijauh di mobil sedan bawa nasukma di Bandung. Tekun sidila geleser mobil di sekiran ke jura gandulah maju ngegeleser, ningalkin lemur ciumu. Kira-kira tabuh lima sore kakara juragandulah jeung Bahdira datang. Malahan dina datang di barengan kumang nana katut biwiwi. Ngan ngadatangkeun kaheran jeung kakaget Ambu Emeh lantaran sukma tetela henteu marengan nu datang tas di Bandung. Biwiwi terus we muruh Ambu Emeh ngabeberah ka Ambu Emeh muka leleban ku sukma. Nya kitu mang nana pokli-pokli nyebutkeun. Supaya Ambu Emeh sing tenang pikiran ulah loba teuing kamelang jeung karempan. Ku ngabandungan omongan Biwiwi jeung Mang Nana, tegwe Ambu Emeh boga kayakinan yen sukma teh eueuh di Bandung. Jadi si Ujang teh dituna eueuh nyanyi Biwi.
Ambo eme hayang leuwih yakin tumanya bari neuteup ka biwiwi. Numawi teu aya euceuk. Aduh, nah kamana atuh nyasuk mah teh bet sangsa. Teu sangka teh guas leos bari teu bebejah heula ka kolot. Nyar-nyar pi kamalang. Pok Ambo eme kawas nyarita ditujukeun kana dirina pribadi. Abdi ge kalintang bingung aceuh manawi teh aya we di lembur pangnangampleng teu ka Bandung-Bandung teh. Acan api manawi teh cios nikah ka Ningyanti pangasuk macan aya ka ditu. Tamutan teh pangitan nuju sasaya gian di dieu. Tumung aduh. Teu sangki Ningyanti parantos mulih ka Jati Mulang ka kalanggengan. Ayeuna sukma beuteu aya deui. Pok namangna poharana langsana ku eueuh nu jadi alot teh. Obah dira sareng Ambu mugi sing tenang-tenang we nya keun perkawi sukma bakal terus dipilarian ku abdi. Mun kitu bae geus kapanak laratanana pangitan dipasian ieu wartos ka dieu. Juragan hatur nuhun sadeu aja nagih juragan namung puteun teh pun anyak teh teu kapanak wae geuning. Ngarepotkeun ka juragan atuh pangitan. Dah keun bae ulah jadi pikiran bah. Geus jadi kawajiban kuring eta mah keur neanganana. Pokona mah ngingetkeun yen sukma teh apan geus ka anak pribadi asa ka anak pokona mah aeh nya. Atuh lamun sukma datang ka tiheula ka dieu, bejakeun we nya. Dititah ka ditu kah? Ka ditu ka imahnya. Lantaran saha nu nyaho atuh diteangan sukmana kaburu datang tiheula ka dieu. Mugi-mugi watu agan enjing atanapi engke wengi mah norojo sukma teh dongkap juragan. Tapi saha nu diperdah ditanda namung duh. Ambu teh sigana kiamat nya mun sukma teu aya deui teh mun. Nya muga-muga we lah. Sing engga datang gitulah. Pokona mah jeung deui sing naon teh ulah loba emutan abu lah. Ayeuna mah urang sanakeun ka mantana. Muga-muga aya di mana dina kaayaan salamet nu penting mah. Kitu aya dina panentuan Allah. Lantaran poe geus beurit geus wanci magrib saterusna jero gandula. Bumi miratna sari pamitan rek mulang. Ngajan sono keneh teu burung diidinan ku Bahdira jeung ku Ambu Emi. Ongkoh tekeung teuing da ayeuna mah aya batur. Nyata namangnana jeung biwiwi nya kitu di Pak RT jeung ieu Pak Mitra. Pak Olot oge bi rum jeung bi Ipuy Oci. Ti isuk tadi marengan di dinya. Pamitan rek balalik atuh Bahdira jeung Ambu Emi pok deui pok dengan hungkeun. Kana sagala rupa kahadean tina geus marengan poe ieu. Bering marulang bari janji yen perkara sukma rek tuluy diteangan. Unga poe urang lemur ciulur nengan sukma malahan mah make aing nengan kaleuweung ti sagala. Nyata pasir nu aya kuleuneun lemur ciulur atuh aya geun nepi ka gunung datar tempat rada jauh mangrupa leuweung pinus. Da bisi sukma nyepikeun diri atawa tatapa di leuweung. Tapi teu kapanggih juragan dulah meh anggil unga poe malurus sukma kalain dibarengan ku Nyiratna Sari. Tuh nepi ka Garut, ka Ciamis, ka Tasik, jeung ka kota-kota liyana. Tapi anger sukma teu kapanggih laratanana. Nya kitu mangnana jeung biwiwi saminggu ilana eueuh reureuhna mobilan muter Sumedang Bandung. Nyanyangan sukma di wewengkon Bandung. Burit balikna baliknya burit-burit wae. Laporan ka Bahdira ka Sumedang tapi anger eueuh beja-bejana atan hinaan sukma. Dina peuting ka dalapan mangnana jeung biwiwi aya di imah Bahdira. Harita ngariung di patengahan. Salila ieu memang can balik ka imahna mangnana teh najan unga poe ka Bandung tapi tara ieu nimpang ka imah. Mun kitu we ka yakir neangan sukma balik ka Sumedang, neangan sukma balik ka Sumedang. Urusan perusahaan diserenkeun ka para pagawe-pagaweana. Harita teh para wargi sadaya ngaso.
itu pantes lantaran amu aneh minang puasa, minang teradahar, da eta hate melangka anak. Nah aja minang ngosongkin beteng tirakat muasaan anak mutacan kapangi laratanan. Bisa minggu ulang tegelinya yang ngana ni bibi. Yang puai isuk temburinan dalapan poe. Kukituna salawiti cukup. Araya di dia teh. Akang jeng ucena. Anu belaan. Kumaraneh duaan. Akang jeng ucete ngarasa bunga luar biasa. Sakali doi. Ngankan bae isukan banyak. Perenan ulah neangan syukma da ubah bayi hasilna. Lain ulah neangan atau ulah neruskin maluru. Tapi apanan di Badung ningalkin pagawehan. Akan jeng ece lain umum kacicingan lila-lila. Dengan karunya ari hebe-hebe terima. Cek bahdira dari anak kermenungna kaman manana jeng bibi. Matak perkara syukma menyata ayah keneh dikir namah murid isuk pagi toge daratan. Ayo namah gira kabar anu ngejangana jeng bibi ini bibi lantaran boga pausaha andin itu melang lila-lila ting ditinggalkan mah jeng kasawang ripuh na nunga wakil andin itu ayo di baturan kui depan duaan kukitu na awe salah na omongan akang na teh isuk ma beral gira mulang ges lewih ticukup melaan ece jeng akang jadi nararaga neang sukma cek ambu emeh sajalan jeng omongan bahda bahdira kang oge ece abdi mah wakau abang su, saya masuk mah ke penak mah. Jadi pokoknya malah diterangin we. Mawi kan, sanas kumaha ge hoyong terang heula ka ayan sukma. Nah tenang atuh ka abdi na oge, bami sukma teh acan ka penak mah. Cek diwiwi keur manehna kajeminalkeun imah jeung pausahaan salaki. Nu kasebut percitakan motek karembatan ngantep nu jadi lancip kalimitan sukma. Jeung manehna lagi ningalkeun pagawean lantaran manehna boga wawarung. Kaki tukang oge ceun ge ulah aya nu tansana-sana sue lah. Mana-mana nanaskeun. Nya yang nana wiwi kabela ka nya haranjeun puara ka tarima ku akang. Tapi akang teu hayang lamun lantaran melaan akang jeung eucina di dieu aranjeun nepi ka ngorbankeun sagala-galana. Kuhal eta pisan geus lah. Nepi ka dieu we heulaanan maluru sukma mah. Mun eta sukma panjang umur masih kena aya di kieuna. Piraku manehna teu mulang ka imah. Oge kan. Teu memang upami nyebutkeun ka dinya namanya. Aya di pihak kerugian abdi teh nya sareng bojo lami-lami abdi dieu. Mangung apa sukma teh geus diaku salaku anak pribadi hiji kawajiban pikeun maluruh tu nepi ka kapanakna deui. Jadi ti eta asa bingung ku anak tetangga di ditu bae sukma teu aya bae lalatanana kitu. Bingung ku anak tetangga kumaha kitu jang nana. Anaknya bingung-bingung, jang nana. Bahdira jeung Abu Emeh kerung ngerasa heran karena omongan nana bieu. Mangnya batane malana atawa nerangkeun anggur ngareret ka bieu. Gorolang kudu dibejakeun ka yang sukma salila di Bandung. Najan can patilila tapi dibandingna sukma geus wawanohan jeung saurang mojang tatangga Mangnana. Bekanan imas. Mojang geulis manis jeung pikaresepeun. Apanan bogohun ka sukma malahan salila sukma uuh teh. Nih unga poe imas nananya kena sukma majarkeun teh iraha sumpingna. Majarkeun teh kunaon teh aya wae meuli. Teu aya naon di Sumedangna. Kitu pok nani imas kaedanan ku sukma. Kabeh dicaritakeun ku Bibi ka Bahdira jeung Abu Emeh mang saajeuna. Waduh jadi tambah pusing atuh ari kitu kaayana mah. Kaayaan sukma teh jangna. Mawi kan. Atuh lah pas datang ka Bandung teh nyebutkeun yen sukma geus boga kabogoh di dieu. Ambu emeh tu manya ka anda menang. Nah eta mun teu da eta panginten nyebutkeun moal laksana da sepuhna nu janti panteu satuju teu doa. Oh, cerita mah ruwet karunya atuh kana Imas meureunna arep-arep di Bandung. Ada guan si Ujang datang. Tuh sukma di mana atuh hidup teh sukma. Nah, kami semangat Imas teh ini omat-omat anak karena ke abdi yang kami leres kasuk sukma di acan kagungan papacangan urang rangkep kumwai cina ke imas itu papa donat ke ibu ramalani imas teh akhirnya kari-kari sukma betul ayah bingung kamu nerangkin anak kaditu benten deh sarangnya upami nikah mau bingung tuh gak teruskan tenan alesan anak
Ari mampetnya tepuk-pugu nyar-nyar pikan langen. Duh, dipikir-pikir mapalah kalah mahadimu. Ini, ya. Ya mati eta apa juragan ulah geus narancang jurancang anu pohara matak bajana sakaligus matak bingung da sujangna kitu aya. Sakalis naon kitu Kang? Oh, nu disangka juragan ulah boga anak dengan ganti bungkul saurang. Kanyataan mah ayeuna teh boga anak dua, nya mojang nu kamari ka dieu. Misari jeung anak teh lanceuk maning ganti ngan bisa indung. Maksa juragan ulah sareng bumi kayalian sajang ngarangkep ku Misari ka Sukma. Eta ayeuna di kabuka yang di Bandung Sukma geus aya nu kahayang deui. Kumaha geus ieu abuna kami mah susah ieu teh. Sabana rek kasaha-kasaha ge kumaha buktina we lahkeun bae. Kumaha dehna kumaha jenisna kana di Bandung syukur komo aya basa kolotna geus pasti hijang di kemulili. Nya kitu Sukma geus wawuheun hiji kabungah mah tulus. Atuh cenah Sukmana milih Misari sarua bungahna sahanteun kaubaran ka jeli juragan ulah jeung Bumini. Komo apana dina tangtunganna kana keuritan beungeut antara Misari jeung anjing ieu Neng Janti Sarima ngan sigana lamun teu tulus teh. Sukma ka Misari tangtu juragan ulah bakal raheut hatena. Bakal malik teu geunah atawa malik teu suka. Tapi ketang da apan urang geus pok dina soal jodoh mah kolot ukur samunggua. Soal jodoh mah jadi aya paribasa jero pati bagja cilaka Rusia pangeran jeung dina bogoh mah teu aya ngakunaha jenisna pan kitu urang teh. Komo pan teu cios ka Imas mah beu aya bahan mamusuhan ka abdi sepuhna ceuk. Mangga ning ngadinten tepang jadi ti aranjeunna jalmi terhormat deui. Cuma engkena sikap abdi sareng pun lanceuk mun Imas ieu ka dicantik ku Sukma. Jadi ngadak-ngadak koncewang lewang saksiun akhirna Sukma nampikan Imas menyirikan Imas. Mangkaning Imas pohara bohogeunana, mangkaning kolotna pohara doainana, jabati pohara akrabna jeung manehanna. Cile jadi Arjuna teu parawargi. Wadah merebutkeun. Mangga ngaseuheula ngaso-ngaso. Rada-rada panas, kesat perbut aturan can tubuh karuhan.
Sudah tungkin kamelani purnana sok siung pamajikan aja di pasya jemu jadi lancip. Padahal apanan dijadikan bahan obrolan teh ke ibu. Oke, oce, oge akang, belinya. Teruslah, udah jadi bahan ributan perkara kawinnya si Ujama. Rekasa, kuma jenisnya, kurang atoh maya. Atuh hai tulus kani imas, atau kani sari. Nganu tetelah menjadi bahan pemikiran urang. Oh, deh iwati suaj sukma. Pancan kanyahoan aja di mana-mana ayeuna. Jadi ulah wakar ribut tuh bubu. Komo laun nepi ka parere omong mah salah pisan. Sedang sukma nu bakal ngalakonanana pan keur eueuh ieu teh. Jadi urang geus lamun diributkeun ayeuna sarua geus ngarebutkeun balung tanpa eusi. Kitu ngarana ge. Tok namangnana satengah nyapi kana keur parere omong perebut satu. Bahdura anu emeh jeung diri tungtungna masih rereet dipungkas ku pating sareng. Malahan pok Bahdira ngomong kieu. Hehehe, bet ngarebutkeun paisan kosong. Ngarebutkeun naon atuh parere omong anu tacan karuhan. Nu penting ayeuna memang kudu kapangkula sukmana perkara rek kawin kasahasan mah kumaha teh. Kumaha jenisna tak hidup. Emang kumaha jenisna dalah upamana can karaya karep keur kawin cenah maksud kawin heulaanan oge. Teu naon-naon kumaha karep panehna lah pentingna. Supaya aku luka panggil di mana ayana, jeung kumaha nasibna ayana. Tak etak lu pentingnya. Oh, nah jangan gitu karunya, lamun anak jeung Widi terus dilemur. Sedang Widi turipu, kumpah gawean, jaba imah melang, leh dilalila, dibadah ningalkeun. Lu mengatak isukan malu wihade mulang hula ka Badung. Widi itu mun aya waktu sase, nyata tanyakan karu deket hula. Atu Widi yudai, akang jeung aparat keamanan jeung wajib. Maka terus neangan Sukma. Susungganan aya laratanana, tapi mamun kitu heula. Rancang urang denana oge wiwi. Sadudu atau hante kana rarancang akang. Tah kitu geuning rancana akang teh nana oge wiwi. Cek anu emeh rutret kanana jeung kawiwi. Mangnana gancang ngajawab kieu potna teh. Hayu mah kieu tukang lah. Memang diri tu abdi ngantunkeun pagawean atuh milarian Sukma oge kewajiban abdi. Jadi sarua beratna ke abdi kukitu dia bade dicobi we dia dinten deui mah abdi di lembur. Mayan enjing bade ditataroskeun katilas babaturanana Sukma waktu manehna aya di lembur. Tangke upama geus teu kapanak wae salami dua dinten abdi jeung Kumbojo bade nyerang heula ka Bandung. Kebon sase bade teras di pilarian deui kitu sakitu we tangtos bade sering. Kitu maksada teh Kang oge Uce, oge teu kaabotan lah. Tanesna keur omonganna mangan. Oh, ngadu naon-naon aya kitu mah atuh. Jadi naon teh? Oh hidup teh rek dua poe deui nya di dieu teh. Sanya homanina ngurunyun datang atuh Sukma teh. Kuuh Sukma. Aya we jeung aya dua mojang ngarep-ngarep hidup. Nu mana anu rek dipilih eta mah kari kumaha hidup lah sok buru-buru gerawali Sukma. Aya mah geus peuting geura sarare heula anguran lah keun isuk urang tuluykeun deui neangan Sukma obrolan teh. Sukma maksud aku itu. Tungtungna lantaran tiberan capek ider-ideran terus-terusan dengan Sukma. Pantes mumputi ngerasa mopo. Jeung capek nu mata kreng sengobrol terus baik. Ara Sukma ngon senajan mengana jeung bibiri dipernahkin. Di kamar nu tengah atuh habo emeh jeung Bahdira di kamar parantina. Sedengkeun kamar paranti Sukma eueuh anu nisian. Ngajan kitu pantona mah ditutupkeun kabeneran pantona memang geus nyeuna ganti ku panto anyar. Poe isukna para wargi manana kalayan hari tadi barengan ku Bahdira terus nepungan ka urut babaturan Sukma waktu ti heula Sukma aya keneh di lembur. Kaunga lembur ditepungan ka Cibunuk, ka Cikole, ka Sarnaga, ka Mareang, ka Cibuluk, ka Cibuluk jeung ka lembur-lembur lian. Utamana nusakira biasa jadi tempat ulina Sukma. Kedatangan ku mangnana jeung ku Bahdira. Tapi hanya kal saurang yang ulina nyebutkin kedatangan ku Sukma. Salila dua minggu iu atu dina balikna dari kacil ulir. Pangnana jeung Bahdira bari jeung mawahate nu hanyeli. Lantaran Sukma nubiteangan teh teka panggih laratan-laratan anak acan. Dina poe isukna yakinnya kitu deui Sukma pada neangan nepi ka bumi. Tapi nyakitu sarua jeung poe kamari Sukma teu kapan. Lalantaran uluh bae laratanana salugi jeung rarancang ti heula.
Dina poe isukna isuk-isuk kene mangana jeung bibi baralik ka Bandung. Mari samangga ningalkeun lembur Ci Ulur mangana janji. Yen mun isuk mah kapang di Bandung tangtu bakal buru-buru ngabejaan ka lembur. Dina kitu deui lamun kapang di wewengkon Sumedang. Atawa lamun aa datang sorangan supaya gancang ngabejaan ka Bandung. Hal eta memang disanggupan ku Bahdira jeung ku Abu Emi. Tepung silina mobil tihula dibawa ku Sukma ti Bandung mangsa dua minggu ka tukang ayeuna. Geus ngaguleuyeung dibawa ku Mangnana balik ka kota Bandung. Kamareun ti Bandung mah para mentre teu mau mobil hari ka Mangnana kitu. Ngeso heula ngeso. Kabeneran harita para wargi sadaya malam Jumaat di jero imah Bahdira.
Muayangan amu emeh we sorangan lantaran kabeneran bah dirama uluh di ini. Da kabagian ngarona tadi basa isa ini. Pada nyampur kuta tanggana demi amu emeh anehna sanajan kaayan gustabu 12 kutu. Tu ngarasa tunuh tu hayang sare. Juri tunuh duka akamana leosna nyata sababna. Amu emeh tungtung namang ahulang we sorangan di tengah ini. Dina kaayan kurdiuk sorangan bari ngumar lamunan kajadian-kajadian geus lawas ka sorang sok ngaremongan ngaganggu pikiranan. Kasawang ku Abu Emeh basa neng janti ulin ka imahna apana meni ogoan pisan. Barjung bener-bener mikolot ka manehna teu karasa cipanuna nyurucu. Asa nalangsa ari ras inget kana nasibna neng janti. Neng janti ceuk kurentos hate Abu Emeh. Bari dina kongkolak makanan ngalangkang dedeg pangadeg neng janti almarhum. Atu ari neneng betega kadiri kunaon, atu ari neneng betluas ikhlas kana raga. Dugi ka maot anom kene. Aina sukna ge teu aya duka ka mana neneng, amu teh bingung. Amu teu terang naon alesanana pangasukna teu aya. Teu terang naha ka mana, nu kudu dijugjug ka kusukna. Neneng mugia salira sing tumainah di alam kubur neneng. Kerkitu golomrang para mitra di dapur. Soranya golomrang, sehingga piring hurang atau diadu gun teko. Curing hak ngerasa luas amu emu, sebelak hati menyebelak. Tapi neger-neger maneh ingetanana dua ucing atau buri pengganggukan perak wadah piring. Jumlah pun leos amu emu asuh ke dapur. Tapi barang rep kena erak wadah piring tetela uluh anu murag hiji oge piringnya. Malahan rapus dina tempat. Ngajanteng salila-lila ambu emeh di dapur. Namun hari terus nyapu kasakurulingnya ke tempat nyangan. Sudan ayah piring anu murad atau ayah teko mudah. Tapi kadege uluh hal-hal matak nuri jatuh. Uluh lupan kesedunan disangka ayah murad. Nyapu kadisada ngagolong. Carita para mitra ambu emeh nyarita. Kenaon atu nuri sada ngagolong rantainya. Padahal sirik di dapur kadege tapi anehnya. Uluh nurobah, uluh nurad, sorangan aina, cip amu emeh ngegerentes dina hatena. Uluh, atas nasib. Dwi kadihula para mitra carios nyambung judulnya nyata buriak sebawahnya. Yang jaya satara kancan hatur kenuhun, mugi-mugi ulang salamina aya dina kabudu jena. Langkung sahur bahut care, kudanan gomingkun dina kirami jena pun hakun bengka suhu. Nanga sapu nyerepegat simpai paturai patepang doi. Ini jengkantin baik asal yang nak